Penting iya ibu hajat deui anu bakti tengkah murung mengeruman bapara oo saya pulbe keur ngesiang dina Allah hajat anu bakeun sabana bidang gawe bareng sauyunan bapa hajat teteh dewi ibu hajat anu mana teteh dewi deui teteh itna bayar lakun teteh dewi bos ayuat kamu aku ada serta Pancasila ibu hajat ibu hajat pulura oo ibu lura ana saya pulape aturan ibu hajat kapayuna deui pae roe dedi ibu hajat aret aya deka aret aya deka sawasiwi urang ngejung-ngejung ibu hajat terbakar bapak hajat bos ayuat daratan kusuma banget ayar dada dewi bapak hajat 20.000 bos ayuat masih apa ke bapak nadeka anu mana apa nadeka disayang deui ayah deka bapak nadeka bos ayuat ayah deka cekariring ayah deka bayar jadi saksi apa nadeka wow man kocai panggilan icilam banget ciri negeri hei tena nuka wangku apa nadeka nada sana Pancasila apa nadeka deh siapa katelah ngulung anak karya tung ala katung tung ala katung tung ala katung kesekum napa nadeka sewa siwi putra Sunda tung ala katung ina anu bagi tung ala katung tung ala katung umum nama Indonesia apa nadeka orang ngejung-ngejung darajat kusuma bangsa apa nadeka deh masih apa nangkep partin dinang payun deui ibu hajat bapak ra oo saya bolbe anu bakeun aturan ibu hajat bayar lakun bapak ra oo saya bolbe anu mana apa nadodi desa yang saya
arari urang kembangan asih kuring asih telasku nanang tuk anjen bapak ra oo saya bolme nusakat tiruk jajan tu lamun and